palawargi kaum dangu, mugia urang sadayana aya dina ginanjar kawilujengan, patepang dangu deui sareng simkuring manganggang dina YouTube Sunda Channel. Simkuring salaku juru dongeng di Sunda Channel. Mangga palawargi minangka ngarojong kana ieu pagelaran dongeng, di subscribe heula nya mitra. Nyalakeun loncengna supados tiasa kabeh wara dongeng-dongeng anu kapayun. Mangga mitra, upami telepat mah dongeng lalampahan A. Rahman dina bagian kamari teh. Dugi ka dieu yeuh palawargi, cobi urang darengukeun heula sakedap buntut carita na supados nyambung. Na puluhan ribu dipangmeulikeun bari tara di penta oge, padahal mitra bisa tukangeun kaya nu samodel kitu sabenerna jenab geus mimiti sieun lantaran bet asa-asa padodi teh jiga lalaki nu pernah kapergo keur sare di kamar indungna. Tapi lila-lila mah jenab jadi biasa, da akhirna ngarasa yakin salah jelema. Komo katutup deui nempo padodi nu sakitu nyaheun pisan ka manehna teh. Jiga poe harita jenab balik sakola dijemput ku Bu Asri, dan itah poe rebo karek kaluar tina mobil, padodi geus nungguan di tengah imah bari leungeuna nyenyekal kotak anu gede. Dugi kadinya hanya para wargi tungtung dongeng lalampahan Rahman dina episode anu kamari. Mangga atuh para wargi supados teu nyangkolong tengkan waktos urang bandungan deui sambungan dongeng lalampahan Rahman dina episode salajengna. Wilujeng ngadangukeun. Gelis, cek padodi bari nungtun manehna diuk dina korsi terus mikeun kotak gede ka jenab. Sok dibuka ngan emamna tong loba teuingnya kewaosna roges ke. Ho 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 ho, cek padodi deui seuri leungeuna ngajembel pipina jenab. Ari dibuka teh nya we eusina es bonbon coklat batangan anu garede jeung boneka panda nu pikalucueun pisan. Ayo nyarios naon ka bapak? Bu Asri nimbrung tukangeun korsi leungeuna nanggeuy piring rek ngahuapan manehna. Ke mam permen atos mamnya, awas pak geura mandi ka ditu. Kitu satuluyna Bu Asri ngomong bari nitah ingkah kasalakina nu katempo teh lusuh cape meureun loba gawe di kantorna matak nempikeun katilu poe karak balik kitu. Thank you.
tuluy nama padode ka jero ari Bu Asri terus ngahuapan Jenab. Kajen Jenab geus sababaraha kali ngomong yen bisa dahar sorangan teh, tapi anger teu didenge. Indung asuhna tetep ngahuapan. Nya kitu we pamolah Bu Asri teh, mun manehna teu keur ka bengkel di imah teu asa aya cocoan anyar we kitu mitra. Ari keur budak nu atah kanyaah ti indung, kadedeh kabeh jelema nu aya di imah eta keur manehna mah asa dialungkeun ka alam munggaran, alam anyar pinuh ku kabagjaan. Nu pibetaheun pisan komo deui ayeuna mah unggal Sabtu atawa Minggu bapak anaknya eta Rahman tara alat nepungan. Kadangkala ulin sapoe jeput di imah kontrakanana. Mitra kaum dangu, dina wanci peutingna bada Isa, kocapkeun Rahman nu ayeuna keur aya di imah Pak Asep Septian SH, pangacara nu pernah ditulung ku manehna dihareupkeun salon Imelda, anu basa harita mogok mobilna ku pedah kabel aki ina kurang kenceng tea. Sanggeus halila-lila mikiran tarekah pikeun nulungan Anita nu memang geus katalian ku janji rek nulungan. Atuh akhirna manehna kapikiran rek menta saran ka Pak Asep Septian salaku pangacara hukum pidana jeung perdata tina soal manehna rek nepungan Pak Anton di Ciamis teh. Harita ku Rahman dicaritakeun sagemblengna ka Pak Asep dimimiti persoalan Yogi anu mawa kabur sertifikat harta banda Anita, kabeh ditetek aya nu dilewatan. Sanggeus Rahman nutup carita mah, pok Pak Asep ngomong, hari kitu mah carana sok we ngan ati-ati ulah nepikeun ka pergok pisan ku Yogi man. Pak Asepnya tujuan sanggeus Rahman nepikeun maksudna ti awal datang, manehna geus nyaritakeun soal manehna nu geus diperdih ku Anita, dicaritakeun kabeh eueuh nu disumputkeun saeutik oge. Tah mun aya naon gancang telepon bapaknya, jeung kemun aya masalah di Ciamis tepungan weh parojak anak buah bapak di Tasik ketua LSM manehna teh teu kudu hariwang jong. Samemeh rahwan Rahman mulang, Pak Asep ngomong kitu bari mikeun kertas nu eusina alamat parojak teh. Rahman nu memang harita geus leumpang deui balik ti imah Pak Asep Septian, pangacara kondang anu sing horeng geus kasohor di Bandung dina jaman harita. Sanyana atuh pangacara anu legok tapak genteng kadek dina ngolah kasus-kasus pidana mah. Lamun saheugna Rahman sok maca koran mah, pasti malehna oge kaget kusabab atuh Pak Asep Septian SH mah mindeng asup kana koran jadi berita haneut perkara pidana nalika mirosea kasus-kasus anu gede pang-pang natina kasus penggelapan sareng panipuan. Harita motor Rahman ngadius rada gancang di jalan kota nu masih keneh rame ku kendaraan nu lara liwat, manehna rek mulang ka kontrakanana. Peting ieu mah kudu sare sore keneh kusabab isuk arek bongkar mesin di bengkel mobil pelanggana anu geus dua poe teka cekal-cekal teh can kagawean. Cag urang simpen heula lalampahan Rahman dina peting harita, urang tunda dihandeuleum sieum pikeun kapayun kasampeur deui. Mitra kaum dangu, ayeuna urang caritakeun kajadian tilu poe ka tukangna. Urang pundurkeun lalakon basa Rahman jeung Jenab ninggalkeun imahna Nani. Dina mangsa Rahman jeung Jenab ngajug-jug imah indungna nu aya di Bojongwaru daerah Pamengpeuk kabeh jerokeun teh. Dina waktu anu sarua di wewengkon Banjaran leuwih tepatna mah di imah Nani, wanci teh rek maju ka tengah poe. Nani
nu harita kakara turun dina mobil PW kombi nu disupiran ku Pak Dodi turun di sisi jalan. Udah di sini aja Pak lah, bisi ayana naon di rumah, soalnya di kamari kapanan aku nggak pulang. Cek Nani bererek turun dina mobilna. Oh gitu, oh atuh, sun dulu atuh sayang. Cek Pak Dodi marahmai. Manca deh. Nah. Kunani harita dicium tarangna. Gas gitu mah jerut marehna turun. Terus nama mobil maju deui katebah kulon. Les ngalengit tina pengkolan nurada seukeut. Nani sanggeus mobil Pak Dodi ngalengit. Manehna lempang ngalenghoy bangun lando ngajug-jug ka imahna. Kusabab ka imahna teh kudu ngalewatan jalan taneuh heula. Nu harita taneuh teh jeblog da geus turun hujan. Nani muka sapatu slop jangkungna tuluy lempang nyeker bari ngajengjing sapatuna. Geus nepi ka hareup imah teu wakamuru kana panto tapi ngumbah heula suku di solokan leutik di gigir imah. Solokan nu terus ngocor ka pasawahan. Geus dirasa sukuna bersih mah manehna tuluy luluncatan nincakan batu laleutik lumaya pak di buruan. Terus kusiwal manehna ngaluarkeun kunci imah, kulutrak panto imah dibuka, bus ka jero. Duh, keberangan aku. Si Jenab karunya geus mangkat ka sakola meureunnya. Di kamari ditinggalkeun, keun bae ah da geus gede ieu. Hayang dahar mah beas aya kapan. Nyang geus bisa. Perkara deungeunna mah kapanan aya si Ma ieu. Cek gerentes hatena bari leos ka kamar nunda tas jeung ngudar papakeanana. Cek kana anduk tuluy dibelitkeun kana awakna. Leos ka kamar cai rek mandi adus, mandi gede nepi ka cucumplang sagala. Sabari hahreungan kituna teh. Bangun nubungah sareng sena mandi jeung make baju sare manehna ngagoleah sare di tempat sare di jero kamarna tidi nyamah ngan guher bae hees teu inget kana naon-naon. Wanci nyerelek kasorenakeun karasa karakarasa kunu keur sare beuteung asa lapar. Nyah Nani beunta hudang tina sarena jung manehna nangtung bari ngagerentes. Nah si Jenab can balik wae ti sakolana. Cek omongna hatena bari ngaleos ka kamarna Jenab da biasana oge nusok ngahudangkeun sare beurangna teh kapanan Jenab lamun geus balik ti sakola teh bade jeung sok nanyakeun dahar. Tapi sanggeus nepi ka kamar Jenab ngan kebeg bae manehna ngagebeg nalika mireungeuh baju katut kaperluan sakola na Jenab geus eueuh. Harita manehna ngan ukur nempok kasur leutik nu geus rada ipis paranti Jenab sare geus nyampak digulungkeun ditunda di juru kamar. Da sare teh Jenab mah teu make ranjang. Estu ngagoler kasur wungkul nu ditilaman ku kardus urut meh teu tiris teuing. Gusti. Nah baju jeung peralatan sakolana eueuh. Piraku aya nu maling mah. Nah ka mana ari si Jenabnya? Jung manehna cengkat koko tetengan luak liuk ka sabudeureun kamar anakna nu geus kosong eueuh naon-naon malahan gagambaran akasara jeung gambar sasatoan nu narempel dina bilik kamar Jenab oge geus eueuh geus dilaanan. Nani terus leumpang deui ka hareup sup ka kamarna kulutrak buka lomari kebeg manehna ngarenjang kusabab bagi Rahman oge geus teu nyampak sapotong-potong acan. Nu nyesa ukur baju manehna wungkul. Gusti, ieu baju Kang Rahman oge eueuh. Cek gerentes hatena deui. Rep, kabeneran teh kahaja panona teu kahaja.
ngareret kana meja rias. Red kabeneran teu kahaja panona ngareret kana meja rias. Didinya aya kertas nu ditumpangan ku patlot gambar Jenab, kop dicokot kertas teh, geuning surat. Tulisan Rahman, tuluy dibaca. Nan, ku serat ieu akang seja amitan. Sapeuting bulan ngarandakah dina pucuk-pucuk kiara ngalanglaung lagu patineung dina catetan pias koneas kasono akang kanani geus muruh puin angen-angen lir girimis nu kasarung neang gurat-gurat mata poe nu lawas ninggalkeun hate Jenab geus balaka sagemblengna ka akang naon-naon anu tumiba salila akang teu aya naon deui nu kudu disuguhkeun da meureun anjeun geus apal sagalana diri nu batan sakieu buktina moal rek diaya-aya naon nu kudu diasongkeun sagala geus kapendet ke anjeun tresna nu nyaliara geus ilang ku mangsa asih nu ngancik geus leungit ku wanci anjeun naha geus kumawani ngaresotkeun masket satia nu gumantel rumah tangga urang geus beda jalan jeung jugjugan dipisah ku kanyataan ukur teuteup panganteur nu teger rasa mah ngabarudah nyangkeun akang nu kiwari saja ninggalkeun akang nu geus lain-lainna deui Rahman Setiawan. Gebeg, nani ngegebeg atuh. Huntuna jadi kekerot ngan berewek-berewek bae eta kertas surat ti Rahman teh disoeh-soehkeun. Bari ngomong sorangan. Dasar lalaki kasebelan. Geus nyangsarakeun teh hayoh indit. Bari mama wa budak deui. Lalaki atah adol. Teh, tenalik pak diri pisan. Lain usaha nu bener dikeunangkeun nu jadi pamajikan. Ieu mah hayoh susuratan ka waspujangga wae. Teu parantes teuing lalaki teu gableg. Lalaki teh kaboga bet susuratan samodel kieu. Teh, meni asa kumasep teuing. Disangkana lalaki teh ngan sia wungkul Rahman. Aing mah moal kalinglap ku kasepna sia. Karena nahaun banget kasep oge ari eueuh duitan mah teu bisa nyunggebmakeun kanu jadi pamajikan kamayangan sia indit barina oge geus cape aing ngirup ka rumah tangga geus cape aing jeung siangan susah we jeung susah nu aya cek nani bari kekerot gitu na teh tulila mah na ngegejlik lempang kaluar ti imahna ngan cebrug bae panto ditutupkeun tarik naker seret make sendal tuluy lempang muruk ka jalan gede leok ka kenca sup ka gang heureut ngajugjug imah indung bapana tapi di sapanjang jalan manehna mikir kumaha carana pikeun ngomong kanu jadi kolotna supaya manehna teu disalahkeun ti perkara salakina anu geus kabur ti imahna da hati leutikna mah ngarasa manehna oge salah geus nepi ka indungna mah heueuh geus nepi ka indung bab ka imah indung bapana mah ngan kalacat bae manehna asup bari sesegrukan ceurik bapa mah nani hampura kunaon ieu teh Nani aya naon kamana ari si Jenab cek bapana nu harita keur ngarautan awi pikeun nyeun bubuk di tengah imah nu tilila kurunyung indungna datang ti pawon bari ramisak jigana mah keur mirun seuneu panona ka kebulan ku haseup dina hawu bapak Kang Rahman kabur ti imah bari mawa si Jenab cek Nani sembunga limba kutan kabur kabur teh kabur ka mana Nani ya cek indungna bari gek diuk gigireun salakina
kabur teh, kabur ka mana kumaha? Tanya bapana deui panasaran bari jeung reuwas. Kang Rahman kabur ti imah. Bajuna geus dibawa. Oge si Yenap dibawa, mah. Astagfirullahaladzim, bukan gitu. Kumaha atuh mimiti, nak bisa gitu, nani. Besok ayah-ayah, wahai, ya. Cek bapak nak bari kerung. Atuh tenungguan lila hari tak kunani dibalakakeun ka indung bapak nak. Basa kerpetik, nani mulang gawe. Kang Rahman geus datang ka imah. Harita ujung-ujung ambek-ambekan, Pak. Majarkeun nani geus selingkuh. Nu akhirna ditahan nani eureun tina pagawean. Ari nani lamun teu gawe rek ti mana nyukupan kaperluan budak atuh. Nempo kaayaan Kang Rahman nu sakitu ribuhna. Teu cukup kitu, Pak. Kang Rahman oge ngancam-ngancam sagala ka nani. Lamun kaayangna teu digugu, manehna rek nalak nani pikeun ngarumah tangga deui jeung awewe nulian cenah. Kabuguh manehna meureun di Bandung. Akhirna mah pasia gede, Pak. Terusna mah manehna leumpang bawa si Jenab. Bari teu malere deui ka nani, Pak. Ke, maksud Nyai, si Rahman boga papacangan deui di Bandung kitu. Cek bapak nak, asa terpercaya ngadanya beja samudial kitu mah. Deuh, Rahman teh atuh manan dikawinkeun ka anakna soteh, pedah bapak na geus apal pisan kana pribadina Rahman. Da asa moal mungkin Rahman milampah kalakuan nista samudial kitu. Iya, Pak. Bari jeung terang-terangan. Lamun nani teu nurut kana kahayangna, manehna rek indit leumpang bari bawa Jenab. Rek ninggalkeun nani, rek kawin cenah jeung awewe nu ayeuna keur deket jeung manehna di Bandung. Cek nani ngabohong bari jeung fitnah. Cirik ngabuk-buk bangunuk kanya nyerian gitu na teh. Kutan piraku si Rahman wani luluasan gitu iya nani. Indung nak milu ngomong. Iya mak, malahan baju jeung keperluan sekolah si Jenab oge seragaman geus dibawa. Indung bapana nani harita kan ukur bisa kerung. Sawatara dilatih harita mah teu aya nu ngaromong. Nu akhirna celenggeung bapana cacarita. Geus saheulanan mah antep heula. Bisi si Rahman teh keur emosi wungkul. Sugan ke balik deui. Ayeuna mah nani maneh salaku awewe entong ngayakeun tindakan naon-naon heula. Bandungan we heula saheulaanan mah yeuh. Geus tong ceurik. Ceuk bapana bari neuteup ka nani nu harita masih keneh ceurik sumegruk nepi ka eurih-eurihkeun atuh kawas anu bener-bener kanyenyerian. Mitra kaum dangu menuju ngadangungkeun dongeng Sunda karya Mang Anggang dina judul Lalampahan Rahman Urang Teraskeun. Cak urang tunda heula kaayaan nani nu harita keur sasadu ka indung bapana ngeunaan perkara salakina nu geus kabur ti imah bari mawanakna. Ayeuna urang kocapkeun deui Rahman
urang pedarkeun deui carita dina tilu poe di harita. Maju deui ka hareup mitra. Poe isukna wanci haneut moyan, panon poe moncorong di tebeh wetan. Cahyana sumebar nyaangan buana panca tengah. Dibagiakeun ku recet na sora manuk nu patembalan jeung balabaturna. Cai ibun masih keneh ngagerendang dina tungtung daun, pating carelak katojok panon poe. Harita Rahman geus mangtrung ngajauhan kota Bandung ngaliwatan Raja Polah. Dina motorna maju ka tebeh ngetan. Aya waktu sajam deui nepi ka tasik kota teh di mana Risma kamari geus janji rek nungguan di jalan batas antara Tasik jeung Ciamis. Kenyalahan pisan Risma teh harita geus aya di dinya. Langsung nyeng celek dina boncengan motor, moal sumpang-simpang deui rek nuju ka kawali ka imah panton nu rek ditepungan. Dius motor ngadius mapakan jalan anu arula arile, gerung sora motor ngagerung basa jalan rada nanjak. Kulu trak persenelang dipindahkeun kanu gigi leutik. Dius deui mang perung rada tarik. Di tukang Risma nangkep bari rada kekereceuman, basa bulu matana kahebos ku angin nu rada tarik. Sanggeus asup ka wewengkon imahna panton, kitu soteh sanggeus tatanya heula ka warung di sisi jalan nanyakeun alamat imah panton. Akhirna aya nu mangnyahoankeun tur dituduhkeun. Gancang carita harita jog geus anjog ka hareup imahna panton. Jurut dua nana tarurun na motor, sanggeus ngetrokan panto jeung uluk salam, harita nyampak dibagiakeun pisan ku panton teh. Keuneung nganggo motor, Pak Yogi. Bosen pangintennya mobilan wae mah. Barang datang oge panton langsung dareh deh. Mawa Rahman jeung Risma ka jero imah anu jabati gede teh tariis jeung pibetaheun pisan. Lintuh jaga nama mun abdi aya di dieu ya Pak. Tiis kieu mah pasti lapar deui panton. Cek Rahman baru luga glegeg niru-niru gaya jalma menak ngantakeun dirina teh Yogi lain Rahman. Sanajan manehna can pagih oge kanu ngaranna Yogi, tapi manehna usaha satekah polah pikeun nyumputkeun jati diri manehna anu sabenerna. Heuh, kapanan Pak Anton mah nyangkana teh Yogi we ka Rahman teh. Teu sawatara lila ti harita rengse dalahar nu jigana geus disiapkeun ti awalna dan nepi ka dinya teh wancina dahar beurang. Sanggeus salse jeung dariuk dina korsi semah, Rahman neruskeun deui obrolanana soal manehna hayang meuli tangkal coklat apkir teh. Kahayang nu sabenerna tambah ngaherankeun Pak Anton nu teu nyana Yogi boga bisnis anyar. Nah jadi los-losan meulian tangkal coklat, kapanan biasana oge meuli buahna. Kaduana ku parubahanana deui dina ngomong Sundana alus jeung kadang lemes, beda bisa jeung Yogi nu dikenalna salewatan oge pan mun ngomong teh rada kasar jeung loba make basa Indonesia. Oh aya Pak tangkal afkir mah ngan teu pati seueur, bade sabaraha tangkal kitu? Harita Pak Anton teu burung ngajawab. Ah moal seueur-seueur, paling geus mobil kolobakeun lah Pak. Tembar Rahman Daria teloba melina teh dengan gedang ukur kana eusi duitna heueuh kanu kaayaan duitna. Sanggeus Pak Anton meakeun heula udud surutuna nu tireng kese dahar terus ngelun dina biwir jedingna.
buah-buah wae jiga nu nikmat pisan hasepna nyerebung pepeledugan. Terlihat di harita sararea langsung ngajug-jug ka lokasi. Harita Pak Anton anu boga kacurigaanana telila da ari pangusaha mah asal jelemana nguntungkeun oge mikirna tara ribet. Harita keur pasini harga teh Rahman teu loba nawar ngan menta turun 1000 satangkal tina harga nu diasongkeun ku Pak Anton kamanehna. Tangkal coklat apkir nu harita oge sapakat dibeli minggu hareupna rek langsung ditarik. Ari tangkal coklat apkiranana harita da geus aya anu rek meulina nyaeta bapa angkat Narisma anu aya di Tasik. Da Risma sabenerna hirup teh lenjeng bapa indungna Pituin ngan saukur dipulung. Jadi engke cenah tangkal coklat teh rek dijualna ka bapa Narisma kitu. Kieu ya resepna jual beli jeung Pak Yogi teh. Teruat teu icuk cole oh nya Pak Yogi masih di Karawang pan. Sanggeus beres jual beli, pirajeuneun Pak Anton nanya kitu ka Rahman nu manehna reuwas da teu nyangka bakal ditanya imah. Manehna gancang pura-pura menarkeun tali sepatu bari mikir kumaha ngajawabna. Masih Pak, Bapak kantos kitu ka Karawang? Oh kantos sekali, sata acan terminal pan. Palih kenca di dieu mah, caket wangunan nu seueur tapekong teh. Samemeh Rahman mutuskeun kudu kumaha kapiheulaan ku Risma nu mangjawabkeun. Kelenteng panginten Pak sanes tapekong. Risma milu mahiran. Tah, nya kelenteng. Kelenteng neng. Baharap-harap yang bengkel aneka baru. Tapi tekala resana teh Pak Yogi na harita nuju di Bandung kapanan kapungkur basa nuju bade ngical bumi nu aya di Bandungnya. Meni sumanget eta Pak Anton ngomong pedah ayeuna mah meureun keur nyekal duit gede sebagian pamayar ti Rahman. Teu sadar omonganana kitu teh jadi kauntungan bikin Rahman mah dasanya anak tukung sinungguan lila atuh saharita keneh manehna jadi nyaho ala di mana alamatna Yogi ayeuna. Mohon Pak, tembak Rahman bari rada gugup. Huh, kumaha tos ka ical bumi na tajan? Cek Pak Anton tau tumanya deui. Bumi nu aya di jalan Van de Boer sanes. Rahman malik tumanya. Huh, jalan Van de Boer. Di mana eta Pak Yogi jalan Van de Boer? Cenah cek Pak Anton tumanya deui bangun heran. Sumuhun nu di Bandung wawangkon jalan yang seret teh ya. Tah, upami yang seret mah kungsi ngadangu. Tapi ari jalan Van de Boer mah da asa teu acan nguping Pak Yogi. Cek Pak Anton bari seuri koneng tuluy cacarita deui. Hampura nya Pak Yogi. Harita saya sanes ku teu hoyong gaduh bumi di Bandung. Kumargi ibuna teh nu teu keur saeun. Kusabab harita kapanan sertifikatna sanes anu Pak Yogi pribados masih atas nama atas nami sahanya hilap deui Anitanya upami teu lepat mah. Oh mohon mohon teras-teras kumaha? Cek Rahman bangun nyelok. Sareungna deui teu kabeneranna teh. Basa samemeh ku Pak Yogi ditawaran teh saya na harita nuju warulat tina hal keuangan. Tembal Pak Anton deui bari nyerengeh. Atuh mitra geus rengse babadamian mah Rahman jeung Risma harita pamitan. Dijajab ku paneuteup Pak Anton nepi ka ngareulesna. Thank you.
Eleh, waktosna saeb geningan mitra. Cag urang tunda heula hanca dongeng lalakon Rahman nugi ka dieu. Gesan isuk pageto urang tuluykeun deui. Iraha cenah mang? Kin upami sagala rupina parantos rengse. Kumang anggang dibewarakeun deui dina tab komunitas Sunda Channel. Kumargi kitu mangga anu tacan subscribe enggal subscribe supados tiasa manco dongeng salajengna nya nu kapayun mitra. Para wargi kaum dangu satia anu parantos komentar, mangga ngahaturkeun nuhun kana pangrojong para wargi sadayana. Oge anu tong komentar oge, nuhun oge. Nya mitra, saha cenah mang eta nu komentar? Minangka apresiasi timang anggang kanu komentar cobi. Kumang anggang diaoskeun komentarna nya. Cobi-cobi ke kumang anggang ditinggali heula mitra. Tah mitra, ayah Ibu Neni Supriyani tah komentar di nu episode ka nu anu kamari nya, episode ka sabaraha kamari teh, episode ka 8 nya mitranya. Mancomang disarengan kuci kopi panas surut heula cai kopina manganggang suruput heula mang saurna kitu. Hatur nuhun Ibu Neni Supriyani. Ayah Dede tah Dede rancamanyar hadir mang. Cigung celo teh tirancamannya hatur nuhun gung celo namang pami kanggo omahe saurna. Hawatos Kakang Rahman sareng jenda mugia tabah mugia mang anggang sekolah wargi salawasna dipapayana kesehatan. Kitu oge sareng sadayana wargi subscriber salam baktos rahayu saurna. Hatur nuhun dede-dede ari kakiatan urang mah nya tinu doa kitu. Jadi tong ngalaworakeun kana doanya. Upami anu ngadoakeun urang aminkeun sasarengan kitu nya. Pon kitu deui tinu komentar antara subscriber sareng subscriber teh harus sering tembalan mitranya. Entong sewang-sewangan wungkul kitu urang kudu kamari teh naon teh saur Ibu Asrapul teh. Kudu naon? Ah hilap deui manganggang. Eta-eta panangan-panangan kitu ah hilap deui ah. Intermejonya mitra. Hatur nuhun dede-dede, hatur nuhun. Pusmarema Karawang tah aya alhamdulillah ge kecalik manco mang. Saurna hatur nuhun Ibu Pusmarema Karawang, aduh Ibu Pusma. Meni asa bersih ayeuna mah raraina. Hatur nuhun Ibu Pusmarema Karawang, saya namina nya Puspa Rema Karawang. Aduh, Puspa eta kembang, Rema eta eurih nya upami telepatnya. Kembang eurih di Karawang kitu-kitu nya sae pisan. Ibu Neneng Nurhayati, alhamdulillah kapayun manco kang meni gera kapendak, meni gera hayang kapendak meureun, meni gera hayang kapendak tah istrina salingkuh, meni karunya ka urang kalih da sumuhun da kitu. Sadayana oge perkawis rumah tangga mah biasa nu jantan korban teh urang kalih kitu nya. Ibu Neneng Nurhayati, lumantar kitu urang kudu nurunkeun ego nalika urang rumah tangga komo di usia perkawinan anu geus kawilang lami nya pang-pang nanti usia perkawinan 15 sampai 20 tahun teh biasana sok rada ageung cocobina. Menurut pangalaman Mang Anggang wae kitu nya ieu mah pangalaman pribadi duka ari nu sanes mah ada benten-benten pangalaman teh kitu nya. Pangalaman rumah tangga teh mimiti teh biasana ti 5 tahun munggaran anyaran rumah tangga eta berat. Nyocokkeun dua karakter anu beda kitu nya. Katinggal teh biasana ti nu 5 tahun anyaran munggaran nikah teh gorengna adatna sagala anak katinggalinya anu terbiasana hitut ke dihadapkan pasangan pan beretot-beretot weh hitutnya cager nah hitut bunyina beretot-beretot gitu ini maksudnya penting jelagiar hitutnya adik kerbobohan wapan berora hitut dahar gesok ini asa di laun-launnya. Nah di 5 tahun munggaran nikah upami lolos didinya insya Allah selamat tah ke usia pernikahan perak. Tapi menjemput usia pernikahan ke 20 tahun di usia pernikahan perak eta seseueur cobaan nu rada ageung tidinya. Upami lolos di usia pernikahan perak usia pernikahan 20 tahun kadituna mah insyaallah panginten moal aya
cobian anu ageng. Tapi hati-hati engke nalika ti usia pernikahan anu nincak ka 30 tahun biasana sok rada balager deui gitu mitranya. Pubertas kadua teh gitu istilahna. Atuh duh kayak mah pangalaman Mang Anggang nu sanes mah da benten pasti nama gitu urang lajengkeun. Aya Ibu Noneng Nurhayati nya atawa satur nuhun. Aya Kang Rudi teh Kang Rudi. Assalamualaikum Mang Anggang, kumaha damang? Syukur alhamdulillah upami damang mah. Biasa Mang bade ngiring manco deui ti urang Cibinong Bogor. Hatur nuhun wasalam. Sami-sami Kang Rudi. Kang Rudi teh akuna Kang Mamat beken sanesnya. Baktosnya kanu di Cibinong Bogor kangge Kang Rudi sapara kanca nu editinya. Aya Pedi Suryadi tah Mang Anggang manco ah. Saun hatur nuhun Pedi Suryadi. Aya Ibu Maena, assalamualaikum Mang, hadir manco deui ngadangukeun dongeng anu pis dongeng ka tabi Mang. Sae hatur sami-sami, waalaikumsalam Ibu Maena anu saya mana. Aya Teh Dede deui tadi Teh Dede 50 menit yang lalu. Assalamualaikum Kang, gugah bobo emut ka dongeng Kang Anggang. Saurna manco ah. Tika Depaten Majalengka geuning. Aduh Mang. Tika di Poten Majalengka abi mah Kang mugi sukses teras. Alhamdulillah tah Teh Dede horeng ti kadipaten nya. Sok imut ka mantan Mang Anggang ka pungkur. Jadi ka pungkur pisan ah taun sabaraha nya Mang masih bujangan keneh ka pungkur pisan. Kungsi papacangan sareng urang curhatnya jadi curhat teu naon nya mitranya curhat saeutik mah ye. Kaingetan aya nu ti kadipaten ye. Jadi kapungkur nalika kapungkur pisan Mang Anggang gaduh papacangan teh urang kadipaten asana mah gitu ya urang Bandung sabenerna mah cuman anjeunna nikah jadi ditinggalkeun nikah Mang Anggang teh ku anjeunna da ku jalaran benten agama nya sareng benten etnis gitu anjeunna mah kan Chinese nya Chinese anu damelna di Leuwi Gajah di pabrik tekstil Leuwi Gajah papacangan teh kapungkur di Bandung. Nuantukna ku lantaran teh di panujuan ku sepuhna karena ku lantaran beda teh anjeunna mah Chinese ari mah Anggang mapan Sunda tulen tur beda keyakinan gitu jadi anjeunna dinikahkeun ka urang kadipaten tah ka urang kadipaten Teh Dede nya ka dokter di kadipaten atuh nuhun Teh Dede punten ya curhat Mang Anggang teh naon-naon nya supados urang lebih akrab deui nya da kumaha lamun misalkan teh di awalan ku Mang Anggang mah ngakrabkeun atuh mau akrab batu orang teh gitu mitranya. Hai Ibu Nurhasanah tah jika nama selingkuhanani teh Padodi karunya Kakang Rahman sareng Neng Jenab saurna dukanya cobi orang Bandungan kapayun jika nasaha tah selingkuhana nani teh dan mual mungkin dari Mang Anggang mah gitu nya atur nuhun Ibu Nurhasanah. Ayah Bapak Ujang Rahman tah alhamdulillah Mang Garut hadir saurna atur nuhun Bapak Ujang Rahman baktos kawarga nuti Garutnya. Aya Ibu Isuliani hadir manco Mang, sun hatur nuhun Ibu Isuliani. Aya sadi Mang, kin sakada kurang tinggali heulanya mitra. Tah mitra dina jam hiji langkung opat. Kumang Anggang dibuka deui aya nu komen di mitra ieu nya. Tadi sempat kabobohan Mang Anggang tos ngabewarakeun komentar sesi hiji tadi ya komentar anu masih hanit keneh nya disantos tayang video episode 8 terus Kumang Anggang diaos gitu. Tidinya Mang Anggang antosan komentar teh acan aya deui lelanggutan peureum we. Tayana Mang Anggang nembe gugah ye. Aya Mariana Yana Channel Takang Yana Bapak Yana nya hatur nuhun anu selalu hadir nya Bapak Yana. Aya Ibu Asrapul Nur Slaminajur assalamualaikum lujeng wengi haduh kaporotan ngupingkeun dongeng maklum hari Jumat tos liburan heula wios ya ah kafenerian oge oman selalu manco sumuhun mangga kafen meni kafenerian gitu ya Ibu Asrapul Nur Slaminajur ajak pali bahasa teh mecek saha cenah urang Sunda teh nyebut teh bisa nyebut F teh bisa nyebut P fitnah teh kumaha teh gitu katanya gitu.
Kavanerian haturun tasabios Ibu Asrapul nu penting mah Ibu Asrapul tiasa kadangukeun dari YouTube mah sanes juga siaran TV anu tiasa diulangnya YouTube mah kajian Ibu Asrapul teu ngadangukeun ayeuna oge enjing rinehna misalkan tiasa kadangukeun deui tasabios wios teh Ibu Asrapulnya nu penting mah hadir urang teh sirung reung mungpulungnya manjangkeun silaturahmi cina raga ngamumulai budaya Sunda kitu ngabebrahmana utamina mah kitu nya supados urang salawasna aya dina kabagjaan sapapaosna kitu. Aya sade tah 1 jam yang lalu aya Neng Alika nya Neng Alika assalamualaikum punten punten number ngupingkeun sinyalna awon di gunung mah Kang atur nuhun saurna muhun sami-sami Ibu Neng Alika nya wilujeng wengi oge aya Neng Alika deui tah teteh Asri bager ka Neng Jenab alhamdulillah nuhun teteh Asri saurna muhun sami-sami Neng Alika Alika aya saha deui kieu urang parios di sekedap mung sakitu heula nya palawargi mangga kana sanes bilih bade ngintun-ngintun salam. Tulis wae di kolom komentar gratis supados komentarna tiasa nyarengan dina tungtung mangga ngadongeng. Hatur nuhun ka sadayana pangrojongna pamuga urang sadayana aya dina ginanjar kawilujengan kasarametan berkah rahayu. Oge hapunten bilih aya komentar anu teu acan katerbitkeun insyaallah dina dongeng salajengna kumang anggang dibawarakeun hiji-hiji upami waktosna teu cekap Mang Anggang ngabewarakeunana dina konten Mang Anggang anu sanes sesuai urutan tanggal komentarna. Ya mitra, kembang tinetik sinebaran sari tutup lawang sigotaka permios.